Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amin. Amma ba'du. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para sepuh, para wargi anu kusim abdi dipihurmat sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dina ayat anu tipayun, Allah Subhanahu wa taala nguningakeun ngajelaskeun bahwa mantena anu agung anu mulia eta anu ngadamel kana ieu alam semesta bari nyalir nyalira. Teu aya anu ngarencangan, teu aya anu ngabantuan, teu aya anu ngabantosan, teu aya anu nyareng nyarengna. Holik sang pencipta eta mung Allah taala unggul. Salajengna dina ieu ayat Allah Subhanahu wa taala nguningakeun bahwa Allah eta ngadamel kana rupi-rupi kanikmatan ka urang. Allah Subhanahu wa taala masihan warnaning anugrah, masihan rizki anu teu kinten seueurna, anu kacida pisan seueurna, nu moal kaetang kurang bakating ku seueur-seueurna. Allah teh Ar-Razzaq anu seueur ngarizkianana. Urang kedah nekatkeun bahwa mung Allah unggul anu ngarizkian teh. Lain sagala rupa sanes anu sanes, teu aya anu liana, teu aya nu ngarizgian lintang ti Allah. Nu ngarizgian ka urang teh sanes pamarentah, sanes pimpinan, sanes atasan, sanes dunungan, lain salaki, sanes padamelan, sanes pausahaan. Leres. Tapi Allah Subhanahu wa ta'ala anu nemek diuningakeun mah ngan saukur sabab. Leres teu? Leres teu? Urang nuju gaduh caroge. Leres. Make nya. Barang tuang, barang leut jeung sajabana. Ayeuna caroge urang tos teu aya? Tos teu aya. Sami we. Leres. Sumu. Nya. Sumuhun kitu. Ieu ku urang kedah disyukuri kanikmatan ti Allah Subhanahu wa taala. Beda memang aya bedana. Ieu mah. Sare sarua geus teu salaki oge. Kan beureuh kurang haneut sarena. Aya simbol. Gitu. Heeh. Gempaan beureuh kitu. Tadi mah anjing-anjing asa alit lini nanya. Aya nya gempa tadi. Oh, aya asa alit. Aya gempa mah eunuk-eunuk we ranyangna. Ya mengkol we asa alit teh nyambunya.
Tekadah bendu segala rupa teteh. Sumuhun. Tak iya kedah ditarimakeun ku urang. Leres. Muhun. Disuhun ku mun-munan paripaosna. Disanggap ditampi ku dua dampal panangan anu terbuka. Ditampi kalayan kabingahan sukacita. Leres teu? Ditarima. Ditarimakeun sagala rupa kanikmatan teh. Entong diang les. Leres. Sumuhun. Sahur Allah Subhanahu wa taala, "Huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a." Leres teu? Allah eta zat nu tos ngadamel kana sagala rupa anu aya di tonggong bumi ieu, anu kumarayap di permukaan bumi ieu. Lakum sadayana oge pikeun arajeun pikeun makhluk nu namina manusia kurang naon sagala rupa aya leres. Jelema hayang sepeda mikiran dilaksanakeun ku Allah. Aya kendaraan disebut sepeda. Hayang leuwih gancang dilaksanakeun. Motor leres teu? Mun hayang kawasa keluarga dilaksanakeun. Ku Allah aya naon? Mobil. Hayang kawasa RT dilaksanakeun ku Allah. Aya naon? Kitu leres teu? Hayang bisa berlayar ka mana? Dilaksanakeun ku Allah. Aya anu disebut naon? Kapal. Di payun teh leres kitu? Sumuh. Hayang ngapung kawas papatong dilaksanakeun ku Allah. Aya anu disebut naon? Pesawat terbang. Wah, dibere sagala rupa urang teh. Nya. Kendaraan atas naon? Jalan atas naon? Air atas naon, awan atas naon, ranjang, leres teh, komplit, semua komplit segala gala, ku Allah diwoy, segala rupa kahayang, ku Allah dilaksanakeun, tinggal menyukuri na, leres, nikmat apalagi yang perlu, taraya cara redasnya. Abdiwe balel ngerios. Nikmat apalagi coba yang kau naonkan? Dustakan, leres teu? Segala rupa ku Allah dipapari. Nya. Pakaian anu warna-warni ieu teh ka eta, leres. Sararae. Nya. Segala rupa fasilitas sandang, pangan, papan pempelangan ku Allah dicumpon. Dijumponan mana kulu sahur Allah sok taruan segala rupa Allah Subhanahu wa taala tos maparinan kawenangan ngengengkeun urang mergunakeun kana segala rupa nu geus ditangtoskeun ku Allah wenangna kengengna bolehna tiasa tiasana leres sumuhun. Ieu tiasa dituang halal. Ieu mah teu tiasa dituang haram. Dak matak bahaya, matak cilaka, matak sangsara. Heg ieu mah ameuan, bau-bau oge ngeuneuh. Leres teh? Sumuhun. Ada jengkol teh bau mah teu sedap atuh. Nya. Nu kieu mah tong diameuan bubuk nu kieu mah bahaya teler bisa cilaka masa depan hancur leres teh sumuh tos jelas nu halal nu naon nu haram nya sok pake dapa majikan ieu mah itu mah ulah batur mah
Iya, eh, benar. Masaan segala itu. Leres, semua mangga, so. Asal halalan, toyiba, leres. Mohon, wala tattabi'u khutuwatis syaiton. Ngan omat kade ulah sampai ka aranjin ngilu karena jejak langkah setan, karena perjalanan setan, karena kelakuan setan, karena aturan-aturan setan. Nunggus dibejakin ke urang, nunggus dibisikin setiap saat ke urang, tong diwarok setan mah. Leres. Cuk setan teh sia tong puas mumpung naon. Hirup tong, tong diwarok. Etak bibit-buitna kacilakaan teh. Bibit-buitna kabahayaan teh. Ngagugu kasaha, ngawarok kasaha, kasetan. Matakan urang kana harta teh, kana banda teh, kana dunia teh eueuh naonna wareg-waregna. Aya nu disebut haus. Leres. Haus naon? Jabatan. Teu ngarasa puas. Itu. Jadi urang keur ngajabat naon ayeuna jadi RT pamatea mah. Syukuri entong hayang jadi presiden segala rupa, ngimpi-ngimpi jadi presiden. Leres teh. Keun eta mah. Nya da jauh keneh pemilihanna oge. Gitu. Leres. Karena harta tong haus kunaon? Harta. Nepika kana harta teh eueuh naonna puasna. Eta ngudag-ngudag harta teh nepika poho kana sagala rupa tergila-gila. Leres. Pan aya nu gila naon? Pangkat gila naon? Leres. Gila jabatan, gila harta. Ulah nepika kitu. Leres teu ngagugu kana bujuk rayu nasaha setan. Oge gila naon wanita kawareng tinggal gunta ganti unggal putih boga nu geulis ngora nya salihah kalakah kata tangga gigireun nya. Jadi geus haus teh ka dituna jadi kadedem. Kadedemes. Kadedemes. Kos naon makana harta teh? Nepi ka aturan Allah dirobah. Nya di naon dirumpah, dirobah. Jadi aturan setan. Jadi khutuwati syaiton. Leres. Pokona mah asal urang puas we nya paduli jeung saha urusan jeung batur eueuh urusanana jeung anu seje eueuh kawareg eueuh naonna wareg eueuh waregna kitu. Leres sumuhun napa awewe mah waregna nya. Mun opat urang wareg gitu paripaos nih bahasa sepuh istri mah seueur moal aya naonna waregna hiji moal aya naonna saepna kalaka ngabeukan batan saepnya gitu nya kalaka ngabeukan kalaka ngagedean batan ngaleutikan ngada tadi kukumaha. Tibang nya. Leres teh. Lamun urang ngagugu ka hayang setan, setan ngahinakeun ka urang.
Jadi urang teh kasipatan ku sifat naon teh aja? Nya? Urang teh kasipatan ku sifat binatang. Leres? Haus. Kadadam? Kadademes. Eueuh kanaon? Wareg menghalalkan berbagai cara ngilu ngikut karena bujuk rayu, karena kahayangna, karena parentahna, anjuranana, aturan-aturanana setan. Nu dipake aturan naon? Aturan setan. Tung-tung nama. Nu halal ge jadi naon? Haram. Nu haram jadi naon? Halal. Leres teh? Sumuhun. Tak ada ulah nepikah kitu. Allah memperingatkan ka urang sadaya, saur Allah, innahu lakum aduh mubin. Setan tepikeun aranjeun jelas-jelas musuh, anu jelas anu pertela naonana ngamusuhana, musuh bubuyutan. Pan setan teh geus janji ka Allah Subhanahu wa taala. Cik setan barang diusir ka surga nyungungkeun tanjakan ka Allah Subhanahu wa taala. Boga kahayang ka Allah mangga Gusti abdi dikaluarkeun ti surga ngan abdi gaduh kahoyong. Saur Allah, hayang naon anjeun setan? Tempokeun umur abdi ila yaumiyum asun nepi ka poénan kiamah. Matakan setan mah panjang umurna teu maot. Kitu. Ngan kuring rek nanya. Setan iblis naon hayang umur panjang dekir naon panjang oke itu jadi takwa ibadah ke Allah ecek iblis abdi rek ngerekrut turunan Nabi Adam dicandakkan agama buatan abdi ngajegal keturunan Nabi Adam tina aturan-aturan Gusti rek dipengkolkin kan aturan-aturan buatan buatan abdi gitu beres matakan nunggah gugu ke setan nu halal bisa jadi naon haram dahar halal ya. Sareng daging hayam sama uce nya teu bira ngan ngadaharna ti ka dongeng ieu di wawa-wawa teh geus teu asup da geus di dieu kamurekaan kan bisa jadi naon. Jadi ku sabab kada demes nya kebangetan keterlaluan. Leres Bu? Leres. Sumuhun pamajikan halal? Halal. Halal. Caroge halal? Halal. Ai diasupkeunana ka tukang? Jadi halal. Gitu. Tuh ka puas teh, tuh ka wareg, tuh ka warga. Nya kitu. Ari buka puas, buka wargan. Pan, ku Allah, kalakuanana dirobah. Kalakuan makhluk anu mulia, contoh pola naoge Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam uswatun hasan, hasanah. Kalakanyontok ka anjing. Leres, kalakanyontok ka doma. Nye. Turut nuturkeun ngagugu kana bujuk rayuna saha setan. Tuh anjing ge kitu ngunahun dar dinaona kitu kitu leres teh sumuh dahar nepi ka kamareka neangan harta usaha saya teh sae. Tapi bisa jadi goreng. Kusabab cara leres. Ngagugu karena kahayang set. Kahayang setan. Ngarentenkeun. Nyok. Nepi ka batur teh salah lemur. Riwe. Gara-gara si etak. Nginyem-nginyemkeun duit. Kaditu kadieu. Leres teh. Dibayar ku imat segala rupa. Ku imat teh katebus ku babajikan. Kos binatang teh apa? Kalakuanana kos kalakuan satu menghalalkan berbagai cara. Ah sia teh jaman ayeuna mah
boborok neangan anu halal nu haram oke harese sia teh itu ceuk setan teh paduli aturan-aturan kitu nya tungtung nama poe kaditu nama lain dahar jeung naon dahar di mana nya naon nurek di naon da dahar kitu tapi saha isukan nuku aing kudu dinaon dihakan kitu leres teh ningkah lain kalakuan sato tapi kalakuan sato buas macan batur boga harta rampas naona hartana ngalawan paehan naonana itu sato buas naon sato buas macan naon upang yeuna sereng singa nya jangotna jabrik eta lain geukeurna naon ningsieunan batur leres teh batur ningali negeri ka noroktok noroktok sanes noroktok noroktok batur ka poho kadana leres teh rampas hartana rampas pamajikanana rampas perusahaanana pausahaanana ngalawan paehan sahanana jelem jelemana itu meningkat kalakuanna teh lain ngan saukur kalakuan binatang tapi kalakuan binatang naon buas itu aya teh jami nu kitu seueur kacida mah tak seueur kasus di jaman ayeuna. Saur Allah Subhanahu wa taala innama ya'murukum bisu'i wal fahsya. Kade kudu inget. Nu diajak ku setan, nu diparentah ku setan teh lain kealusan. Tapi fahsya. Su jeung naon? Fahsya. Kagorengan jeung kajahat, kajahatan. Upama teh mah jalma sifat nu tadi teh geus istiqomah. Geus istiqomah dina sifat naon? Binatang. Dina sifat binatang buas. Ningkat tah, ningkat ka ituna. Jadi nipu batur. Tukang nipu saha? Setan. Nabi Adam ditipu, seorang nabi. Nya, seorang rasul ditipu. Setan penipu ulung. Jika we jika nuhuh ada eta teh buah huldi hartina buah kalanggeng lamun anjeun nuang karena buah eta tangkal anjeun bakal langgeng di surga anjeun bakal langgeng ibadah ka Allah moal eureun kami tata Nabi Adam tada jalmi jalmi mah hayawan anu sok hayang meningkat hayang naek nya caroge urang jalmi pan sok hayang naek leres teh hayang ningkat Nabi Adam ibadah ka Allah teh. Hayang langgeng ibadah ka Allah teh. Bener ieu teh iblis? Wallahi tallahi billahi cek iblis. Ieu teh buah huldi kitu. Numawi kade saur Allah innama ya'murukum bisu'i wal fahsya. Setan sama sekali moal ngajak, moal nganjurkeun angin kana kagorengan jeung kana kajahatan. Sanajan bari nu dicaritakeun ku setan teh berupa nas ha berupa papatah jiga nu heueuh leres tipuan eta teh tipu naon tipu daya lamun jelema geus kasipatan ku sifat binatang meningkat jadi kasipatan ku sifat binatang buas kaditu na meningkat jadi kalakuan naon setan sok nipu saha batur keur ngarampas kana naona hartana ngarampas kana bobogaanan kabogana kitu maksudna ngarampas kana perusahaanana kana itu na kana ieu na ditipu ku naon carana leres leres teh Bu nya kasipatan ku sifat saha setan kasipatan ku sifat setan naudzubillah summa naudzubillah nu akhirna mah da geus biasa teh
teu kagok, hayu. Ah, sia teh da dosa mah. Allah mah lautan hampura lain cik Ustaz oge. Kitu mah. Jadi urang mah kana dosa tong bauan lah urang mah. Ayeuna urang hiburan da jelema teh kudu hiburan atuh. Ke geus hiburan tapoe ka dituna urang tabligh akbar nya. Bila perlu istighosah tobat bersama. Kos nu heueuh bisa tobatnya kitu. Nah, setan gitu. Setan teh ngajak-ngajak ka batur kana migawe dosa. Jadi jelema lamun geus lulus kasipatan ku binatang buas, kasipatan ku sifat naon? Setan. Geus biasa kasipatan ku sifat setan, ari tuna kasipatan ku sifat Tuhan. Kasipatan ku sifat pangeran. Naon sifat pangeran? Takabur. Sifat pangeran nu teu meunang aya di makhluk, takabur, sombong. Leres. Asa aing. Tah runtutanna teh tidinya. Urang teh resep teuing kana naon? Dunia buit-buit namanya. Tuluy. Naik. Jadi takabur. Wah, aing pokona mah sagala rupa ge ku aing. Ngarasa bannya, ngarasa luhur, ngarasa agung, ngarasa mulia. Eueuh nu agung, eueuh nu luhur, eueuh nu mulia. Lintang ti Allah Subhanahu wa taala ngarasa wungkul. Teu inget bahwa manehanana teh pernah naon? Pernah teu walakaya aya naonana? Mimitina. Ngarasa eueuh mimitina. Ngarasa teu kungsi apa seula. Ka dituna ngarasa moal naon? Moal pae, moal maot. Ngarasa kawas nu moal naon? Maot kalakuanna teh. Ari nu moal maot pan saha? Allah. Leres teu? Allah. Pokona mah aing sagala-galana. Aing nu sagala-galana saha? Allah. Jadi kasipatan ku sifat saha? Kasipatan ku sifat Allah. Batur kudu muji. Pan Allah kitu. Allah nganjurkeun ka makhlukna kedah muji ka mantenna anu mulia anu agung leres. Dari Allah mah leres harus sakuduna dipuji. Batur teh kudu muji, lamun teu muji teh. Kae. Kasipatan ku sifat saha? Allah. Tungtun mah jadi cara Firaun. Ana Rabb buku mulakla, yo pangeran teh kuring, mun geus lulus bakal itunya, lulus ujianana jadi sarjana, Numrud, cek Numrud teh, ana Rabb buku mulakla, kuring bisa ngahirupkeun, bisa ngamawatkeun, cek Numrud teh, wah nya itu bisa ngahirupkeun, tuh si itu nurek dihukum mati, bebas, tuh hirup, nu tadi nak kudu paeh jadi naon, hirup. Tah ibu-ibu ka dieu tah bunuh gantung kuring bisa nganaonkeun ngahirupkeun bisa ngamaot ngamaotkeun kitu leres rasa berkuasa aya berkuasa pan saha Allah naudzubillah summa naudzubillah numawi saur Allah Subhanahu wa taala innama ya'murukum bisu'i wal fahsya kade setan mah tong dituturkeun, tong diwaron, tong digub wa taqulu 'alallahi ma la ta lamun ulah jari jieunan dina hukum teh kos iblis nurutan iblis nurutan setan setan cek Allah oge halal cek Allah mana kitu teh ulah mengatasnamakan Tuhan ulah mengatasnamakan Allah lamun urang jelas-jelas teu apa. Lamun urang teu apal naonana dalilna. Kula sagala rupa teh ceuk Allah oge, ceuk Rasulullah oge. Teu kenging. Leres. Heeh. Ku Allah oge dibeunangkeun. Padahal urang teu nya. Teu nyaho. Itu komo deui lamun urang nyaho bahwa eta teh haram. Leres. Jadi halal eta jelas dalil naonana, halalna haram eta jelas dalil naonana haramna nu halal kade tong dijieun naon haram nu haram entong dijieun naon halal leres entong nyieun aturan sorang
dan nu ngatur mah lain urang, tapi saha Allah Subhanahu wa taala. Entong bersifat bersikap sebagai Tuhan, sebagai pangeran bisa nyieun aturan. Kahartos. Insyaallah. Saalo upami pareng nya. Mohon. Rupina mung sakitu nu tiasa diuningakeun ku si Mabdi. Kirang langkungna si Mabdi nada dihampunten sasaep-saepna. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.